Wah, Tah ơi. Tah ơi. Aduh. Ini bangga-bangga teuing atuh. Cacak di bang rek maling udah buat bangga. Umum dina jalan kelurusan meureun anu cacak jalan mengkol wae ge meuni bangga. Ni teu pira eta hayang jambu eta nu eta tah asak tah. Tah nya deuleu kade tah eta asak pan. Ye rek dirawel ku aing teu meunang. Duh. Nah, teh. Jambu na tuh itu jangkung teuing dah rarasaan mah. Kalah kadon kacape. 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Si Romlah kemana nya? Ong, apa tuh Romlah kemana? Bingung ya, nyawa ada terkedeng dengan 17 Agustusan. Bingung ya, akhir masang iya umbul-umbul. Kumaha masang na yo? Nang si Romlah lah dah. Ya, milu jeung urang. Guys, Ong. Ah, itu nih. Si tak ada yang main. Main, aduh. Ram, ya jalan ke merdeka ke masih kena maling ya. Ram. Ram lah. Maling jambu batur mana mah? Ram. Aduh. Suka airnya dari opat ya. Aduh. Ram. Astagfirullahaladzim. Kenapa nih? Hari aki meni eueuh kesopanan kesantunan atuh. Kan jadi incu teh. Mana mah? Enak naon mana dia? Ki urang keur latihan. Aduh, latihan naon? Urang pan kedeung dia arek Agustusan. Ieu keur latihan. Latihan naon? Mana maling jambu latihan? Lain maling, ieu teh keur latihan lomba balap ngadahar kerupuk. Kerupuk jambu kayak di mah. Banan kerupukna can aya jadi jambu heula. Dijakeun jago urang anu boga na. Urang mah meme dibejakeun geus dibejakeun ku urang ti heula tadi. Mana ngaku? Nya da aing ngalain rek maling atuh ki. Rek naon? Nyopet. Ai maling mah kudu asup ka jero imah atuh. Cewek moal can. Ieu pugu encan ieu bangga ieu nu ieu lah. Ngalah dua dong, aing hayang. Sok bisa teu? Ge, non. Ngalah dua aing hayang. Ya, ayeuna mah kieu heula mending ieu. Nah, naon atuh mah nu kieu we tenden heula tenden. Ulah ai mana itu umbul-umbul. Dan geus merdeka ya. Ya, Bang masangkeun ieu umbul-umbul. Pandek cak Agustusan. Ieu umbul-umbul teh mi karenyot kieu aing mah. RT itu masangna. RT. Ieu umbul-umbul saha sih? Itu isi ada tadinya imasa imah arep teh puna mah. Ih, dikuat bis goreng patut kieu atuh teh umbul-umbul teh kumaha sih, Meni warnana meni, kunaon? Iku naon atuh meni umbul-umbul make bahan naon ieu teh kain kapan naon? Nih goreng patut, ya aki menang di mana? Si
Siga cut bray ya. Hah? Iya. Siga cut bray. Heeh. Padu cut bray wae. Tek dikumahakeun maksudna. Aduh, aing pangmasangkeun teh hareupeun imah. Pangmasangkeun ieu. Apa nih tadi teh geus masang di hareup imah kunaon dicoplokeun atuh. Kan properti aing teh mutus agar syuting. Bingung aing soalnya dia bahan. Nih aing sok dieu kala ah. Nih. Siapa modalnya? Ye, nanya nu kitu podol. Itu teh kejambuan, ketincakan sok geser beladinya. Ini aing beladi ya kan nih. Ih, meni sok kudu putra-putri, putar-puter. Siga manuk siapa? Di berdiwan. Sok. Aduh. Ah. Ya kumaha atuh itu sok calik di Kok dinya berarti aku lagi menilai aing. Aduh. Ieu nanaonan aki mah mawa ieu ka dieu nanaonan. Hah, nanaonan. Urang teh ya, kuring teh dengekeun Rom. Rom, Naon? aki dek ade teh ngajakan sia upacara. Upacara. Heeh. Upacara naon? Upacara eta teh donan 17 Agustusan kan? Hah? 17 Agustusan kan? Siapa? Ini kunaon makekan sih? Mengikuti sejarah. Aduh. Jangan aing. Terus ayo saya baru. Siap-siap. Ya aki ayeuna tanggal sabaraha? Emang 17 Agustus tanggal sabaraha? Hah, 17 Agustus tanggal sabaraha? Udah 17 Agustus tanggal sabaraha? Jawab. Ini susah. Apaan ayeuna teh tanggal sabaraha ceuk aki? Sok ayeuna tanggal sabaraha? Ayeuna Ayeuna. 17 Agustus tanggal sabaraha? Yeh. 17 Agustus mah. Ya tanggal 17. Engke. Bulan naon? Nya bulan Agustus. Ayeuna bulan naon? Ayeuna bulan Agustus kakarek tanggal 14. 3 poe deui aki. Nih. Ya bisa dipajukan gitu. Ya teu bisa dipajukeun mah rek dipajukeun. Beda, kerame pan enak teh. Mun ayeuna mah mending oge rek ge latihan. Pan kita lamun 17 Agustus sok lomba-lomba. Lomba naon ae? Nya aya lomba lari. Lari dari kenyataan. Boga incu teripu aing. Terus aya deui lomba balap karung. Heeh. Tadi jero karungna aya orang welangan. Milwan sia. Aki we milwan mah. Terus aya deui lomba ngahakan panto naon mah. Lebaran tuh panto aing mah yang dihakanan ku batur sia teh. Mending tah terus aya lomba joget. Joget kumaha? Lomba joget kapal. Tulisanana teh. Aduh orang bisa miluan berarti. Hanya ari cenah urang nanyakeun teh nya Ki. Cenah eta teh joget teh cenah kudu pasangan. Orang yang mana bisa teh pasangan? Cek wing teh kieu pan bebeja ka sanitiana. Panitia. Hah? Panitia. Oh, eta ke panitia bejaan kieu. Cek teh Pak, ai Rom bisa teu ngiluan ya cek teh kitu. Cenah Rom meunangan cenah kudu make pasangan cenah kitu. Pan cek teh bapaknya sorangan Rom atuh randa. Arek jeung sapa pasanganana? Tah uing teh teh keur pusing neangan pasangan. Pusing? Heeh. Aing ge pusing sia ngomong teh panjang-panjang teuing goblok ngaregekeun lieur. Tah mun jeung Aki daek teu. Aing jadi pasangan sia. Kembali ieu mah kan Aki jeung Incu kitu. Nongor age embungeun ka sia komo aing nu kolot sia teh. Ye, teu geunahun teh sia cungurna teh. Bau. Urang latihan we mah. Ayo joget. Joget. Kan aing ka dieu teh ngajakan latihan upacara. Sia mah latihan joget. Upacara mah teu kudu latihan tibang tinggal nangtung, hormat, tegap, gerak, jalan kiri kanan maju, jalan. Goblok aing rawas teh. Tibang tinggal kitu doang. Enak berarti naon? Urang latihan eta teh joget anu pasangan teh ya. Bocah, gandeng atuh. Aing rek latihan joget cari kiluan mah. Teu nyahoun aing keur syuting gandeng wae nya. Aing diteleg rasaan mah hiji. Dari siapa? Aing Mana kuasa? Kala cungar cengir we nya. Hei sia. Aing abung teu dikerot cetak kanyut. Aing kuasa. Cungurna kok maju-maju.
Goblok si Aki. Latihan joget. Ayo. Ayo yang setedan heula yuk. Duh, di PC aing seterom lah. Ayo atuh buru, geus saya buru. Aing tong sagala mah make nu kieu atuh bangga. Kenu kitu mah. Encok. Geuskeun bae sok ayeuna. Urang tingalikeun ieu Aki nya ame saragam urang. Engke jogetna. 1 2 3. 1. Kakak tuh heula. Tapi bangetna bari kitu. Hah. Gitu. Kan aing teh mah kitu gitu kanan kiri. Ento, aku nu saragam sok. Ieu leungeunna di dieu di payun. Tah di dia, tah di dia. Di dia tah. Tah di dieu tah gitunya. Aduh, Aki nyeri botol. Goblok sih sama ayo buru. Sok siap. Ya lah sukuna kieu atuh rapet heula. Tah, ke suku dikadiekeun, ke leungeun ka dieu bareng nya. 1 2 3. Astagfirullahaladzim yo sing balik atuh sing kira-kira atuh gimana kana bebenguk ieu di payun. Eta bebenguk ya, Mak? Nya atuh. Sing bener atuh. Aing beradian ya. Sok di tuan. Siap, 1 2 3. Balikeun deui. Aduh aing oleng. Cesa imang sia marah. Awakna badak teuing. Oleng aing aduh. Asa atuh kumaha? Ayeuna kakencaeun ki. 1 2 3. Nah, ayeuna rada gancangnya ki. 2 kali kakak tuhu, 2 kali kakenca. Ya, siap. 1 2 3. Dah, enggak salu eta. Ya budak aing. Nggak siap ya ki. Mang deui kitu aing. Aya kene loba kene. Sok, siap. Ayeuna tangan di pinggang. Mana enggak? Emang cangkengan eta. Eta lemak kabeh. Sok, ayeuna suku ka hareup hiji, leungeun ka hareup hiji. Nah, terus bujur digitekeun 2 kali. Hiji, 2. Hiji, 2. Oke? Siap. Oke. Siap. Ayo, 1 2 3. Heup, hiji, 2. Mundur. Deui ka hareup deui ki. 1 hiji, 2. Oke. Ayeuna gantian nu belah kecal ki. Heeh, sok. Tuan, aing raung. Jadi cangkeng. Sok, 1 2 nu kenca. Heut. 1 2. Oke. Ayeuna gancang. 2 kali katuhu jeung kencanya. Sok. Siap. 1 2 3. Heup. Udah ada kali Roma. Oba 2 kali. Balikannya. Oh, dari ya. Ah, sih. Siap. 1 2 3. Heup, tak gitak. Heup, tak gitak. Urang nu salah Saki. Siapa balat kumaha sih? Balikannya. Karunya itu cangkeuleun. Sisa enggak? Karunya. Hangan ngiluan teh sia kiluan. Ini Keluar mah. Teh keluar mah. Aing nanya. Bong. Ye, Allah ngomong. Sieun nu gelo. Baperan. Biasa mah kamera nasuk di kieu-kieu. Siap. 1 2 3. Heup, tak gitak. Heup, tak gitak. Kenca. Heup, tak gitak. Heup, tak gitak. Aduh. Berarti tinggal mau gerakan kahiji jeung gerakan kedua dihijikeun. Siap? Seberapa kali? Ya 2 kali biasa. Siap. Baiklah kita tampilkan. Tampiling. Kihin dan Romlah Amnesia. Emang kudu gitu kan? Aing karek hafal ngaran panjang si Amnesia. Apaanan eta mah ngaran panggung bohongan. Sok. Baiklah kami akan menarikan lagu yang berjudul naon sih ki laguna nya? Kok lama? Oh judulan. Oh, iya mah. Judulan, siap. Lah. 1 2 3. Tak gitak. Tak gitak.